parah nih. Stop! Tungguan, woi! Ah si goblok. Aing ke jadi huntu, si anjing bawa motor. Di gaur-gaur, aduh. Karena bisa sare. Awas ya ku aing. Aduh. Aduh si goblok, aduh. Teu anakna, teu bapana, gara goblok. Nyawa aing ke nyeri huntu. Sia teh. Ma, ya. Aduh. Ayo, cepat. Nyawa aing nyeri huntu goblok, bawa motor teh. Sia teh pindah kira ibadah ke sisi jalan. Kaliwat bae ka karak aing. Kalau ke ngalenyap aing. Goblok, lu bapana, tuh anakna, nyawa aing ke diri huntu. Teu ngarasakeun pisan sia teh. Mana yuk? Isal sia teh. Imah teh aing pindahkeun ke sisi jalan. Ngaliwat bae keburuan aing. Ku aing ditutup jalanna ieu mah. Ambe teu ngaliwat-liwat deui ka dieu. Tuban. Tutup ku aing. Sina moal bisa ka dieu. Tuh mah, dia ngarasakeun pisan nyawa aing ke jadi huntu. Sok, ek lewat kumaha? Awas ku ngaliwat ka dieu. Nanya kunaon Faisal? Teu nyaho jalan lagi ditutup. Ah, cik, ya pasti kalakuan Mang Jack ya si goblok naon nu dirasa ya jalan ka imah aing jalangan. Oh, Pak, ieu mah pasti Mang Jack. Pantat tadi ge kekeleueuhan. Ha, beunang sia teh ayeuna mah ku aing. Tah, ieu rasakeun. Sia kos teu tah jadi huntu sia teh badoyok. Isa, goblok. Aing jeung jadi huntu. Sia ngalewat ka di motor digaur-gaur. Pindah cek aing imahna ka si jalan. Ulah ngaliwat ka karak aing. Aing kali kalenyap sia teh teu ngarasakeun san. Tutup aing. Ka ditu ka jalan lain. Tong ngaliwat ka karak aing. Naon nu dirasa sia teh, Mat? Pan aing jalanna ka dieu, ka ditu mah kana jurang meureun. Hayo ribut jeung aing. Badoyok. Dah, ngajak ribut. Aing teh sieuneun jurig wae. Ku aing digelutan dan jadi huntu mah kasieun. Sok jeung aing. Oh, ngajak ribut mah. Ribut jeung aing sok, nah naon urusanna ka aing awas Faisal. Naon cicing geus? Sok sia badoyok. Jalan di halangan naon? Awas ah, jalan mah ti barato ge geus aya naon. Sok badoyok barukan aing sieun sia teh. Geus lah, geus nu aing. Teu ngarasakeun san. Aing teh jadi huntu kieu. Sia motor digaur-gaur. Aing Awas mah teh jalan baik sia teh. Sok. Awas, Sok ka dieu sok. Wani mah sok. Nah, tuman teuing. Aing wani sok. Aing ge wani. Dan aing ge wani sok. Sabubung ka jeung aing. Tah pada aing nyeri huntu sia teh badoyok. Sok buru maju sia nih. Ha. Dilayanan ku aing salah awas. Sok, sok maju sia. Maju ka dieu. Sok anjing sok. Ada apa ini Mang Doyok? Ada apa ini Mang Jack? Ini Pak Ustadz, ini kan ini jalan motor rumah saya di belakang rumah Mang Jack. Saya biasa lewat ke sini tiap hari. Ya. Sekarang ini jalannya ditutup. Masya Allah. Tuh, dia tuh ngambil tiap Ustadz. Saya lagi bolong. Ini nyeri huntu tuh. Lihat Ustadz. Motornya digaur-gaur. Anaknya bapana, sarwana. Pindahkeun sia teh. Yo, hayang aman mah imahna tuh kasih jalan. Tuh ngaliwat ke karak aing. Nah, Pak Ustadz saya mah nggak tahu dia sakit gigi. Mang Doyok. Wah, apa pertanyaan sia mama? Tunggu, tunggu. Pak Doyok, yang aing jadi huntu sia teh. Masya Allah, Mang Doyok, Mang Jack, itu kalau kita bertetangga nggak boleh. Sok sia. Istighfar, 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 istighfar. Sok. Istighfar, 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 istighfar. Kita nggak boleh begitu, nggak boleh begitu, Mang Doyok. Sabar, sabar. Iya, Pak Ustadz. Sabar, sabar, sabar. Mang Jack, sabar, sabar, sabar. Kita dalam bertetangga itu harus Mau sabar gimana ini? Lagi sakit gigi. Pak Ustaz, Sabar, sabar. motor tadi kau Sabar, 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 sabar. Istighfar, istighfar. Itu sakit itu ujian dari Allah. Nah, kita bertetangga ini nggak boleh saling gontok-gontokan. Iya, Pak Ustadz. Ini apa masalah yang sebenarnya apa? Masalahnya gini, Pak Ustadz, katanya dia lagi sakit gigi, aku lewat. Katanya aku ngagaur-gaur motor tadi, jadi jalannya dipenggel. Pakai mah geus sia tadi kau. Sabar, sabar. Nah, gini, gini, Mang Doyok. Seharusnya Mang Doyok juga kalau bawa motor itu jangan digaur apa di ngong ngong ngong, nggak boleh. Oh iya, Pak Ustadz. Pakai geus sia tadi. Sabar, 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 sabar. Nggak boleh. Sebaiknya kita dengan akhlak turun. Itu subhanallah. Kalau kita baik dengan tetangga, itu Allah akan memberikan ridho kepada kita. Dan Mang Jack juga nggak boleh kita pagar. Ini nggak boleh. Kalau Mang Jack mager jalan untuk jalan tetangga, Kuman diwelkeun sama saya mah, Pak Ustaz. Motor digaur-gaur. Sabar, Well, sabar, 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 sabar. Istighfar, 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 istighfar. Istighfar. Sudah, Mang Jack sama Mang Doyok berdamai. Hidupkan kembali silaturahim, insya Allah berkah, rezekinya lancar, insya Allah ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, damai, oke. Bong. Mang Jack istighfar, istighfar, istighfar. Damai, damai, damai. Sakit gigi. Insya Allah, kalau Mang Jack sudah berdamai, salaman itu insya Allah sakit giginya sembuh seketika, insya Allah. Oke, damai, oke. Bismillah, bismillah, damai, damai, Ya, damai, Pak Ustaz. Damai, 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 damai. Nah, begitu. Alhamdulillah. Ikhlas ya. Ikhlas Iya, ya. Pak Ustaz. Insya Allah sembuh ya. Semoga Mang Jack disembuhkan sakit giginya, dimurahkan rezekinya. Mang Doyok Amin. juga sama. Damai. Hidup rukun dengan tetangga. Insya Allah berkah dan barokah. Tujuan kita adalah ilahi anta maksudi waridhoka matlubi. Itu tujuan hidup kita. Iya, Pak Ustadz. Makasih, Pak Ustadz, hatur nuhun. Ampurannya, Mang Doi. Hampura urang teh apanya dihuntu tuh da. Sami-sami. Sal. Doakeunnya Mang Doyok. Sal, urang sing cabut. Urang pingsan deui. Itu kuat ya, Mak. Ulah digaur-gaur ke mah nya. Periksa deui sorangan sia. Isal, Mang Doyok eta. Goblok aing babuk we gara tadi geus salaman ngamuk deui we. Sok sia. Mak. Cungkring. Rasa eta si goblok gua waniana nyebut cungkring ka aing. Tapi eueuh jalmana euy. Ah, Cungkring. ah, si goblok emang ngeleng ka aing yo. Naon sih nyebut? Ayo naon, Ceng? Henteu ah, punten nya. Nah, kapan tadi teh nu ngageroan teh asa budak leutik lah kumaha nya. Eusina jadi kolot hungkul si goblok. Untung aing tadi garabukan ogen. Apes apes.